sahat apal ayeuna ngobrol ayeuna seserian terieu-tieu acan engke balik ti dieu di imahna masing-masing jeung jaga ayeuna ngobrol ayeuna seri hasil check up di laboratorium dinyatakan ku dokter kabeh penyakit normal saha nyaho dina hadis nalika jalma mangsana hadir ajal sae umur jeung kene turun malaikat opat pisan nyabut nyawa tina dua suku leungeun dina beuteung asa aya regan cucuk ditatari kudu gagah jeung ditus eta maot karasana huru hara kabeh badan sakarat pohara barang nyawa nepi kana ti korokna pega ditinggalan dunya jeung ahlina tutup lawan tobat timbulan dan fitnah agama ini sandal ngalupakeun inung bapak jeung sobat nu maot ti heula pating kolepat ahli mayit ting rariung mulasar ngamandian mungkus jasad nu kakara sanggeus disolatkeun terus ngagaroto mayit jejeritan aduh abong kuring dibuang karena siksaan naon cagkeun pina pasaran mana anak mana pamajikan gedong kuring diusir dibuang karena seret sanggeus beres mayit dikubur eta kubur ngadempet nu paur sampai iga paseng sholat langkah pisan anu salamat tina eta dempetan terus datang malaikat mungkar nakir rupa hideung rejeun keung mata ketir sorak sakumaha geledek jeung gilapan herang ting gurilap kawas kilat terus nanya barinya kalau gak ada besi man roh buka mandin luka banget risi waman nabi yuka anu bisa jawab senang pisan di akhirat teu ruang kubur dilegakeun satungtung paninggal dibukakeun lawang ka surga jalal amal-amal saroleh dirupikeun jami kasep ngarejengan ngamuliakeun lamun datang siksa tina sirah dijaga ku Quran moal bisa nyerah tina lebah suku leungeun jiwa raga salat jeung sedekah nu ngajaga tukang jinah parji gede mata isin ngucur nanah rejeun getik tajin siksa di neraka anu pangentengna jelema make dua tarumpah sukuna tina seuneut sirah polokna ngagolak adu belajar kokosodan teka tolak terus digalen ku gadak mani burung seuneut di kuburan mayit ku margo yang penting disiksa dirinya siksa beda nama tukang goong ke dipek-prek cenah ulang ke tukang rebah bidak gaji sinen diseret di luhureun nu hak panas dihijikeun jeung waqtuhan suwa khazar na'udzubillah summa na'udzubillah min dalik hadena dalang mah eueuh teu kapanggih nah rumah saya penting iya kabeh gening mati kalai habis perkara mulai perkara di hadapan Allah lamun itu naon atuh para tahu nu hese teh naon ajaran Nabi can hati terbuka salat fardu sapeting 5 kali asdor sakalina paling 10 menit 15 menit lah keur khusyuk tadi jumlah jam jeung wiridan sakitu teh dan sedang mah karena 7,5 gitu. Hari pasaran mah 5 tadi 5 harga mangjang ini mah jelema tara sholat tara ngaji tara sedekah tara zakat tara infak tara saum jelema sombong di hadapan Allah padahal naon urang dipake sombong urang teh doi urang teh ku Allah didamel na tina barang anu hina dijieulna ge tina barang anu hina tina tangguh urang teh dijieulna kitu kita nu ngariung ke tanah bungkul itu pamimpin rakyat kalau budak jagung penek pesek maju beunghar miskin urang patah urang kampung dijieun tina tanah ku Allah aparat pembajabat tu beunghar nu malah tina tanah tu di dahar nu diuyup tu disesep tina tanah nu amis nu pait nu pesat tu peuheut nu keurang dijieun tina tanah kapal udara naon bahana baja jeung aluminium di mana tina sumber daya alam tina tanah langit bumi Allah meninggalkan lahum ma fis samawati wa ma fil aya bangunan bumi dan tina tanah
bata tina tanah, pasir tina tanah, genteng tina tanah, batu tina tanah, cat tina tanah, semen tina tanah, takal awi, takal kayu dipelakan tina tanah. Can kadenge mulai takal kayu tina roti. Anu kabeh. Anu tina kayu mah golek. Yang ditabeh teh subhat. Ucap ende ayeuna ayeuna subuh. Anu urang teh kakenteng teh pernah amal gitu. Mang kenteng. Kasbak alo. Alo abak. Oh, mata kecil nyamal teh lawunan coet teh toa maneh. Waoet. Nanya gitu jelema tina tanah sumuhun. Cek jamar sanes pidau Allah dina Al-Qur'an. Pek antum Iqra surah Rum ayat 20. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basharun tantasirun. Tanda-tanda sebagian kekuasaan Allah nyiptakeun anjeun tina taneuh summa kemudian jadi manusia berkembang biak. Nah, berkembang biak nanti sebenarnya hasilnya berkembang biak. Renai. Ah, saya nggak sudah mana. Saya teuing kunakeun. Ulah kalau teu percaya jelema tina taneuh urang bongkar sok. Tenang we. Tahu segala gidingnya kan karung pinter naon. Bangunan pahanan beas kan. Cici gue nanya gitu tina tanah aku mau midi, nanti tanah itu dimplek-implek gitu. Ya, urang teh ngalangkungan opat alam. Awas, dengar ya. Kahiji alam arwah, kedua alam syahadah, katilu alam barzah, opat alam akhirat sabada yaumal qiyamah. Betul, kapan sebut alam arwah ku abi moal dibuka moal 2 jam eta wungkul eta nasarut kana tasawuf geuning geuning ilaha meh manyang urang usaha kene da loba tasawufnya TKP alumni di Sempur zaman Mama Bakri di alam arwah arek gubrak ke alam dunia tai alam syahadah ngalangkungan rahim ibu patuangan ibu ari eta disebut jelema jeung dina tanah kumaha mimitina naon dituang ku ibu ngalpoe di dahar ku bapak digayem kabeh asal usulna tina saripati taneuh ibu bapak sakana lalap kangkung genyer leuncak paria bonteng dipelakeun dina taneuh jadi dina taneuh buahan dina taneuh kemangan dina taneuh dituang dina taneuh lalap-lalapan dituang bubuahan ari-arian kekemangan bebetian sisikian jeung kakacang nu amis nu pahit nu pesat nu peuheut nu hipun nu keurang dituang digayem ngalangkung kana ti korok jeblus kana tubuh manusia isukna hampasna kapiceun ka WC ma'asyadan asfal selamat jalan koni hampasna kapiceun ka WC acining acina jadi getih sakecelak dina rahim ibu dipali katuhu dirinya umitina getih awas sabarang geus jadi getih lajeng lajeng supaya boleh tepohon menampung bankan deui sabarang kegiatan getih palawargi musat sahriahan nama kami protein juga atau makan aja eta getih ku Allah dirobah kun cek Allah jadi nutfah nutfah teh bahasa Quran ibu nutfah
Sunda nama duh era ngomong bener untuk era-era teh da imah hukum Cimani Cimani udah sakit lemes namanya Ciiba. Kamu dibawa karena bahasa dokter mah hese spermatogida ovum libido embrio ya mending Cimani nu kaalaman malbudi apa tujuan aku tanda kayak gitu suma terus punten dia terjemah taklid ya punten bilanya para sepuh terjemah taklid ya kapungkur digentut di Ciharaskas di Kimamun Nawi Cibogo Cibarusa termasuk di Sempur terjemah Al-Quran kurang lebih di Arab hukumna imam tidak taklid Abu Hanifah suma terus jalan hukum Allah dijaradikeun nutpah caimani saur Allah eta Cimani ditempatkeun tempat anu weuh tempat anu kuat cek Allah naon tempat anu kuat teh rahim ibu patuangan ibu ku Allah disebut kuat dan nyano rumah kuat gitu ingane kuat-kuat teuing cacapan digunakeun mah lamun urang meuli konsejok 5 juta satahun ge rusak ibu mah kuat gitu pun boyo di Cianjur diingung 46 tahun teh di Mang Ruksa kakarah belel sabaraha lamin na Cimani na rahim ibu 40 poin 40 detik geus kitu ku Allah dirobah deui jadi detik kimpal cara ager disebut dina Al-Qur'an Al-Alaq sabaraha lila kitu kimpal teh 40 poin 40 detik deui dirobah deui ku Allah jadi mudghah gumpalan lahar daging ngora 120 poin daging dina rahim ibu alias 4 bulan ngageter naleper hirup oyang ibu yang ke kanawan langsung nyerios 4 bulan usik 5 bulan malik mana usik malikin hayangnya aku coba ditanyakan ke dokter hitung-hitung studi banding cek abdi ke dokter dok dah ke dokter mah ternyebut kuat ternyebut aman dok dokter hiji lamun loba mah nya dorok dok cek dokter teh ada naon dokter tak perlu kiranya kisahkan betapa sama sakit dan heran dokter pada satu malam saya tidur bersama istriku di tempat berdua di tengah-tengah malam saya tertegun sejenak terpaku membisu keringatku bercucuran apa tinggal senggak istriku hamil 4 bulan dokter saya terkejut kaget kenapa di dalam perutnya ada yang kukurumuyan cek dokter dan nanya ke naon kiai pada itu harus ke dokter eta teh daging 4 bulan teh hirup dokter ngejawab naam heeh cek abi isu mustahil hirup tanpa roh ketentuan Al-Quran ketentuan Allah saja aya hirup aya roh aya hirup aya roh lamun dokter nyaritakeun 4 bulan hirup abi nanyakeun ka dokter roh naon 4 bulan dokter nggak jawab bahasa dokter roh biologis roh hayawan nah sama kejadian itu dua dok cek dokter Al-Quran 6.630 ayat 30 juz 114 urat nu disebut manusia di Quran teh ayat 2 insan anas dokter kumaha saur para ulama emut kapungkur tahun 1960 para ulama sepuh ngayakeun ijma al-musyawarah wal adalatul fil ulama kasepuhan Mama Bakri Sempur Kimamun Nawi Cibogo Cibarusah Hidang Rangah Ki Hamali Babakan Pojok Loji Gasol Gentur Cilaku ngayakeun ijma saur para kasepuhan 4 bulan daging darahim ibu Allah teh niupkeun roh insani naon maksudna kholqon ahor rek dibedakeun hirupna manusia jeung hirupna tatangkalan hirupna sasatoan nu boga hirup teh lain jelema unggul tatangkalan hirup
disebut paeh mah teh perang daun doma ke hirup doma ngan doma mah hirup nah hirup nyanyi matak doma mah tugas lagi ngan tilu dahar hees anak tak lamun urang kayak boga tugas tilu mending ngagruk jeung si eta pan urang ge hirup mereka laku tak gendong urang mah nyarina lain cicing aja salawas teh jikir eling ka Allah coba eta jikir eling ka Allah sampai ting 5 kali jangan penting tahajud teh sholat hajat teh duha teh istikharah teh zikir teh lamun jelema teu ngaresotkeun nu model ieu boro-boro daek migawe jahat jeung maksiat karek niat tangtung hate wallahu bi kulli syai'in alim Allahu istighfar sapoe 70 kali itbang rasul titik karek 4 bulan makanya kabehna 8 bulan mah tamat ngaji teh nya saja 4 bulan teh kaluron begitu ketika 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 8 bulan 8 bulan lahir kadunya taya dunya cek pajaman senadunya teh moal lila moal sing areling nikmatunya tengan sakedeung boro-boro duit miliaran tanah hektaran kadaharan ge disebut nikmat teh satungtung dina beuheung ngalangkungan 2 lisanna wa syafatain 2 bibir 1 lidah nikmat teh di dieu ka dieu tah ricikeun hamburger sate gulai bau di dieu ka dieu da beuheung teh ngan sakieu mata hitung-hitung nikmat tadi lakukan soang di murah kamu jarapah mah so bapak ditakdirkan ku Allah panjang umur 100 tahun nikmat teman ukur 80 geus umur 80 tahun ka itu mah rugi teh nyalampeurkeun teu dionang panoon kurang awas ceuli geus kurang denge ditanya ku incu geus papahar abang itu salat ngeus ngan eueuh untuk nu dikosok ti lembut dibersihan ku budak pergi tanpa pesan 80 mah ripuh dagingna diasorkeun huntuna pamajikanana diasor-asor kulitna koneng awakna montok nu handapna cara bonteng meunang ulu eta teh lain ginseng anu teu teurak umur mana rame di kota kuku bima baru kuku bima kuku Arjuna gitu mampu ayeuna aya di iklan televisi di Exgra Harley waduh dan udah dagang lu itu teh di urang wae di Batu di Yaman di Sanaa di Sabah tak usum jamaah haji di Mekah di Madinah Raya kadal-kadal Mesir didagangkeun teh toke di Semarang abi umat tahun berangkat bimbing haji tahun 2008 kamari di 2008 kamari di Jabal Rahmah anu tua toel ka urang Sayyid bisa teh kabari istimewa pilih seksual kam anet real 2,5 juta hargana dibeli da urang butuh yang gara buru-buru balik ke Indonesia yang cobaan datang ke lembut di cobaan anger we sudut sahwi keur manikmatnya dengan sakieu kata mata saur Allah mihak we ieu dunya tempat ujiannya lamun mau diuji tong ngarirup padahal ujian di Allah dengan 2 amwal anfus harta jiwa nu hasanatu syai'an nu alus ujian, nu goreng ujian, beungar ujian, miskin ujian, sehat ujian, gering ripuh ujian, untung ujian, rugi ujian, lamun teu ujian mana naik paingan saur Kangjeng Rasul waktu dia pas sobaro lamun diuji sing sabar eta teh sabar teh jimat lah halawor jeung pendek di meja teh paingan saur Kangjeng Nabi lamun diuji sing sabar teh sabar teh jimat
dibandingkan jeung keris sesok di madian bulan mulut nong nih kena sabar sama di madian mulut dah bangun sabar ku sabar ku jauh ka susul nu anggang ka teang nu tepi ka tepi nu luhur ka ajul deket jadi geget jelema sabar mah gagah waduk mangka hawa nafsu gagahna amarah sakti ngabas dikapusi gegentakeun kana segala gogoda sanajan gogoda pahan aral subaha dipahin pantrang jatuh ka susah karati nempi ka sedih sabar moal aya sumur jam-jam di Mekah moal lamun lain perjuangan sabar Nabi Ismail alaihi salam Siti Hajar Nabi Allah Ibrahim alaihi salam lantaran perjuangan mantan sabar ngawujud sumur jam-jam. Kangjeng Rasul berjuang habis-habisan 23 tahun Islam naon modalna sabar anu bener nama 8 tahun setengah di tahun Hijriyah ketika Fathu Mekah Rasul sabar perang Badar Kubra, perang Uhud, perang Tabuk, perang Hudaybiyah, Fijar, Abwa dia di garis depan menghantam orang-orang kafir Quraisy sukses naon modalna sabar sabar. Kangjeng Rasul mah di payunan bojo sabar di masyarakat sabar di medan perang dia sabar Nabi nuhun aing kita adik sabar Kangjeng Rasul mah di medan perang dia sabar lamun urang keur perang sabar katembak manten hulu Kangjeng Rasul mah keur perang dia sabar coba ikra kitab Siratun Nabi. Konon saat itu Rasul sedang berdiri tegak di padang Sahara. Tiba-tiba dari belakang ada seorang penunggang kuda yang bernama Suraqah. Begitu Suraqah melihat Muhammad, dia gilang senangkan kepala, hulus pedang di pinggang, kemudian putar-putar sambil sumbat. Wahai Muhammad bin Abdullah dari golongan Bani Hasim, hari ini hari terakhir bagimu. Kubunuh Muhammad, kupotong kepala Muhammad. Kemudian kudanya dicambuk, jaga kuda cepat lari. 1 meter lagi mendekati Muhammad, kudanya tersungkur jatuh, pedangnya terlempar jauh, Suraqah terbanting, terguling-guling, bersimpah bermandikan darah pas di kaki Rasul. Bagaimana sabarnya Nabi? Tersenyum, jongkok, ulurkan tangan, Suraqah, mari ku bantu, ayo berdiri, yuk, segera kau obati. Allah karim. Kamu orang aya nu ngintip rek ngade pek ti soleda lebok tuh sudah dari akur-akur ke jeung Nabi moal akur urang mah sabatas itibah itu mah Rasul dimaksum ku Allah urang mah sakadar numutkeun al-ahzab laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira numutkeun eta sebatas itibah. Sabar Nabi di rumah tangga sabar engke Allah kabojokna ka Siti Aisyah tanah nyebat ngaran kabojok ka Siti Aisyah sugan Isah ka Siti Aisyah nyebut nanti ya Humaira ta'alihin binak min zamanatin syani ta'alihin Humaira Humairah artinya bunga mawar semerbak Allah garing sawaktu-waktu kasih Aisyah disebut teh Ar-Ruman Habibi Ar-Ruman Ruman teh bahasa Arab sunat nama buah dalima geuning ai buah dalima semu koneng semu gading semu beureum dina riwayat ku geulis-geulis Siti Aisyah dalisna teh cara buah dalima semu gading semu koneng semu beureum Rasul sok nyebat iya Ruman ya buah dalima abi kabojok sok itu ya buah salah banyak kalau sesuai urang mah hidungnya korodo baik mah ngabijakeun jauh tawadhu Rasul tak putrana ka Siti Fatimah tara nyebut 4 ngomong panpet kasih Siti Fatimah teh nyebut lagi Zahra ta'al bunda tawadhu idamakan namadul ka'aliyan fa'idat itu ala wali misya min akli Zahra ayamnya mau ditanyakan di jarona naon teh Zahra teh cek Ibnu Sa'id bunga mawar semerbak
Allah garing walau alam da bunga mawat mah bahasa Arabna panwar cek situ jahra diluan ka ikut kan inget teh baheulanya duka abad kasabaraha di Mesir aya Ajah Sarif eta teh dinasti Fatimiyah sabada Salahuddin Al-Ayyubi diangkat jadi sultan di Mesir beres perang salib Ajah teh diganti jadi Al-Azhar salah satu perguruan tinggi terbesar di dunia anu bernapaskan Ahlus Sunnah wal Jamaah terutama mazhab Syafi'i Al-Azhar tak kaminantuna ka dadat ka Sayyidina Utsman bin Affan Rasul terjemput Utsman kaminantun Utsman neangan karung oleh kiai mah aya ngasaneun di Astarawa Subang eta teh ka Utsman bin Affan teh nyebut tadi Junurain dua cahaya minantu disebut dua cahaya mun urang kumitohan disebut dua cahaya suka nginjem pare nah mah disebut dua cahaya ieu eta teh peda putra Kangjeng Rasul teh pan Siti Ruqayyah ditikah ku Utsman bin Affan samulina tina perang Badar pupus Siti Ruqayyah teh ditikahkeun deui ku Kangjeng Rasul ka putrana deui Ummu Kulsum dua putri Rasul ditikah ku Utsman bin Affan dua cahaya gemerlapan Junurain tampaknya teh tamalah diibal ai di urang sabar teh salah masangkeun di orang mah sabal teh alasan unggul mun di kita aku batur haralesek sing sabar atuh mun deungiteun mun ngeangan tong teh anak sing sabar we mun gelut geus ngalawan padahal eleh teh wangi aing sabar buku keok buku kunaon jang gering teu diubaran sabar Islam mah teu ngajarkeun kitu sabar malah cicing nangkep tuh nungguan hujan duit di langit sahabat siap berjuang siap ikhtiar soal hasil jangan tenang lain masalah mungkin lamun sautak seetik sabar ai berjuang ke daek nu kitu mah sebelum patah kada nasib bae bagus nasib bari purun kali kana takdir atau mau kunaon yang usaha teh teu maju takdir lain menjadi pemajikan mana kabur nyata takdir asal tara katinggal salat berjamaah jeung batu di masjid takdir copat halun kudu mah dagor sirah kana mun ngapok ieu takdir sia lamun diuji sing sabar dibejakeun 50 aprok itu ujian teh geus berat rek kamarana urang sok 50 aprok teh kudu ngantosan yaumul kiamah yaumul hisab yaumul mahsyar ditanya-tanyakeun ku Allah ayeuna dosa durhaka Allah garing lihat sekarang tuh gunung-gunung aktif ayeuna anak Krakatau Serang Banten debu mengapul gempa vulkanik bergetar lihat Semeru Bromo Merbabu Cerembe Balimbi senaru jago Allah jelema akibat humuting karadunya jangan duit jangan harta dan pikam pohoan banting tulang ini subuh balik magi minit magi balik subuh pohon capek tapi ka salat pohon bongkor asar kakopian maghrib kabulitan salat isya kahesan salat subuh kaberangan madrasah deket masjid madrasah deket takdak di sempat hajat-hajat akan sibuk neangan dunia geus jadi duit geus jadi harta kada jahat liat kada sedekah enggak kada impak teu areuring fakir miskin teu kajamin anak yatim teu kapiara ini cambuk dari Allah ayam apeureuss kamari sungguring ngaji di pendopo Kabupaten Subang dipanggil ku Pak M hari ulang tahun Subang Pak Jamal cenah kali ngaji ka dieu cenah ulah galak tara galak kiai mah mana mun jamar keur ngaji anu kadupa kasihku ku caritaan jamar alhamdulillah sing asa kasihku kudu geulis amak teh kadupa ini
aduh pak nini mah baru antum anak dia mun kenang tung aduh pak nini jegur nah we ai kada pak nu geulis mah anake tabageun mun kenang tung aduh pak nu geulis jegur we aduh pak ini Allah karim hei penyakit begini begitu warabuh di mana ya penyakit melanda di kota dari Kalemur dekat gunung penyakit warabuh di mana datang ayamnya bongkar ilmu kedokteran ambil ke Unpad Universitas pada lama baik ngomong-ngomong penyakit orang supaya aku dibejakan di ubuhan suka mandi nggak bisa apa deh ini bejakan di orang tegal panengnya ya padahal di alam dunia panggilah dan ayat dokter ke Islam punya dokter lain agama batu di zaman Al-Mukaukis ketika dokter Ibnu Sina panggilah dan ayat nugring di operasi tak pengangkat center di lemur operasi memang sudah nanti boleh punya tapi rukuh zaman Nabi masyak pesyadri punten kusin detik sakoh kusin detik syukoh semangat terpercaya salah sagila yang ngaji menyakohan ulama taksi api panggilan dari dokter Islam panggilan anu hiber kawan-kawan tuh pesawat terbang lain JP lain Jerman Islam panggilan menyiar Ibnu Abbas bin Pernas ulang tak karena Spanyol panggilan hiber kajoman karang lain Gatot Kaca lain eta mah bakiak kurangnya kokot dalam tuh lah kalau mau mata kalau mengadengnya ayat orang Amerika bisa ke bulan tak istighfar tau bulan mah deukeut eta can kaluar tina planet bumi jik tanyakeun ke para astronom ya lemur bahar Cianjur pada ayah astronot nyana bapak bulan di paseh istighfar di kampung astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih dah ke istighfar bulan mah eta urang dipaksakeun bisa naik ke bulan alaeun karunya penyakit begitu warau bae hipertensi, diabetes, kolesterol, HDL, DHL, total, asam urat darah, getah bening, terus gula darah, hepatofilus, Parkinson, chikungunya, DBD, polio, liver, kanker, tumor, stres, stroke. Bosan kajelema teh penyakit teh hayam. Naon ngaranna teh? Sales mak manuk. Tong plak-plak puluh jam belum makan jelema mungkin bisa kanangkeun jeung hayam menarik tukeran hayam urang atuh ku teteo bosan ka hayam ning penyakit teh geus ka mana-mana ayeuna ka bakeur ka jamis ka gana ka sapi ka domba disebutna antrak kamarina televisi aya ning flu bebu parupa penyakit baheula tahun 50 tahun 60 penyakit paling ge buduk cenang jeung bisul baheula paling ge di lembur barudak berjamaah baru 20 sebut dagang menyan baheula mah ka aki-aki penyakit tupang bangetna palingnya mengi teh naon sunan teh bengi baheula mah bengi kita diubaran ngalawe ke mangku cubung leot ku cai 2 gelas deueut 1,5 gelas lupoe pae supaya betul acara ujak wailah arwahi we khususon si eta abdi ge ngaji bari diuk teh lain ka ogo geus 20 tahun ngaji bari diuk anda tetap dan wajib itu sa'alanna idlis fil kursi aya ngaji cara batu ngangtung ekser banyak tunjuk jedeg ka itu terlang pada jerut turun teos balik beas berhenti ngalun geus kuat ngaji teh imah demi mangjai we jauh-jauh mau komo sampai tahan baru dakwe kayak itu di abdi balik ayat 18 pak di 20 genep pondok pesantren arang-arang rakyat nih yep sampai atur-atur hal gitu
Komoy bulan-bulan mulut rajab mau pak. Itu Pak itu. Mana itu Pak itu? Apa kasih? Lu gede kan dia, lu gede. Istri kuat, abis itu ku dokter berbicara ngaji ini. Malah bohong, karena teh tingkat 212 ketika saya berpere. Pemajikan 2000 budi di istri kuat, tapi suku asam urat, darah tinggi turun-turun. Gula naik, gula 8.200 enak gula. Bu dokter mesti cara, preheula we cenah kieu jadi 2 bulan, cek kagok pamanjar bisa rasuh. Jumlah cenah maksa mangan kade teu meunang dahar samarangan. Ngomong. Ieu bawa obat dulu kopak gitu terpas. Ya, kade ulah samarangan dahar beas kudu beas subang gitu. Oh, udah macam dokter gitu teh. Penyakit-penyakit anu tadi mah lajan kronis ge aya ahlina aya dokterna ulah loba omong. Ayeuna teh aya penyakit nu hese cageuna lamun diantek ngaruksak anak amal. Saur Kang Jeng Rasul aya gendeg. Tong dibahas di depanna moal tamat. Cita asya'atu bidul amali gendeg teh. Hiji we lah kubu dunya ku tadi. Loba jelema cinta teuing kana dunya poe kana akhirat. Marutna harta teh sagala-galana, marutna duit teh sagala-galana. Bahwa lu beunghar teu senang, mending urang miskin ge ripuh. Loba lu beunghar teu senang. Imahna gedong si gedong hade damong versi tiger kageleser pamajikan montok denop sawah hektaran duit miliaran dahar kali kop sare kali du pakaian gunta ganti duit kali belikeun salibatna juga senang padahal di imahna mah resah gelisah loba ka haribang loba ka sieun ngantung lanjung cicing pusing diuk asa tikus ruh kitu salah kieu lain rek semprek nicak semplak dahar kedekeun nikmat si eta hees hece peureum pulang kanting ka dokter pangdegetna ka Singapura minta tablet nu hepatopek tablet para ti HS bandingkeun jeung balik kulit macu jam 1 sukuna kan diku make skerek lorong mane ulang po jam deui tuh abdi di Cianjur boga tetangga beunghar tapi teu senang punten di Cianjur dan rompok tapi di Cianjur Pak Cikalong Kulon Cianjur, Cikunul sepadibat Bandung, sanes ada orang Cianjur kelahiran asli Tasik, Timur Sadar Ikhwan Raja Pola Cianjur manusia Batu Jajar ada anak teh Masna Wahidah Isnai sebutan naon Mas Nate Nyanu tuh di Cianjur tetangga beunghar tetapi teu senang ih karunya ini beunghar tetangga kehalaman 105 damal percanten bumi lagi 1 hektar imahnya 1 hektar lamun urang boga imah 1 hektar pohonna neun baju mah teh aman 1 hektar di hareup air mancur tukang kolam renang pom bensin wungkul boga salapan truknya 177 mobil panti manehna Mercy Tiger pamajikan baby band anak kecikal Starlet nubungsu es kudo tatangana es krim nu beunghar mah sarena ge di luhur di lantai 3 kaluhur teh make ekskalator make lift tempat tidur lagi spring bed Lenvin lamun ku dolar 8.000 Lenvin teh ninggal eta tempat tidur teh hargana 113 juta kasur na wungkul 113 juta tong meuli mah kasur urang mah eta we tinu ngaliwat ditanggung mending eta lah murah kamu karek saminggu teh geus nyalopat kana hayam nyayang ting kabara kampungna si bagus gitu teh sekiranya sing dari jalan kana gegobler nu beunghar mah daharna ge tua pan urang nyatu nah geuning jamar make apa geus 20 tahun 21 tahun sok ngaji ka imahna tiap malam Jumaah Pak tiap malam Jumaah genah ngaji ge teralila paling 20 menit hari yo bodoh
Teh sabulan teh boga 4 Jumaah, 2 Jumaah di Cianjur, 2 Jumaah di Cicurug, Sukabumi. Talila 20 menit ngaji negat di luar kieu di jero imah we urang diuk nakor si nu beunghar belaginya pamajikanana putus seueur sidi abid amat tambah sahaya. Jelema gede komodo Sukabumi. Urut menteri. Tak urang daek ka harti. Kamari malam Jumaah ngaji di dinya 20 menit. Memeh ngaji ka Fakultas Darussalam. Di dinya heula urang 20 menit. Ngaji 20 menit. Tasawuf pek bae ngaji masa anu ngalarang rek tasawuf rek patorek kata rek marifat asal pancer tauhid berangkat dina usul fikih teu meunang sote ngaji tarakal terekel kalubur fikih can euceug tambah jelema teh nyaho rapu-rapu 20 menit kamari beres ngaji 20 menit bebeja kanu beunghar rek balik permios perwangsul da ngaos parantos. Alhamdulillah Pak Jamal di depan deui geuring ih aya karunya aja Pak teh dulu nggak ngomong geuring ayeuna bade teras ka mana ka Fakultas Tarbiyah bade ngaos nya heuh nya ngadona boleh Cipernios. Kalau kira-kira ngapunten naik ku abdi parantos 20 tahun tidak repot si amun ini. Anu udah dibayar. Permios. Sopat kali sasalaman kan kaca bake teh wae. Sok kaliwak eta urang mah. Ulah kirang-kirang atos sari oge. Abdi teh atuh aya nama jadi rada caang karena agama saparti pasihan mau itu hasanah tausiah salira amin upami teh aya salira mah mun cerat teh mah abdi teh jadi kaayaan beuki kodok mun cerat teh mah jadi mun cerat teh jangan mun cerat wae eta mah diwakop beureun mun cara teh mah si ieu diwasal mun cerat deui ka urang permios mohon eta mah atos ayeuna bade teras ka Cisaat Sukabumi ka Fakultas mohon sadaacan Pak Jamar angkat priodi kauningan abdi teh panyakit teh beuki dieu asa beuki repot wae parantos daya lanonganna parantos kopi dukun lepus lapur teu mampu para disakti teh mati dokter sohor bobo tos repot kiai wios da teu nanyakeun di Jakarta matos kapapai rumah sakit anu ternama sadayana teu mampu ngawitan Medistra Harapan Kita Fatmawati teras ka Husada Kalidwina teras ka Bekasi Kamitra sadayana teteurah Bandung atas Bandung di Bandung rumah sakit kapapai sadayana ngawitan Immanuel Bromeo Santosa Satu Yusuf Adven Hasan Sadikin Hasan Basri atos sadayana teu mampu ai kamari check up ka mana ka Singapura jantung di EKG kantena hasilnya normal paru-paru normal liver normal kolesterol normal DHL normal gula darah normal eta normal kabeh naon karasa tuh nah ieu tah nah ieu oh asma aneh karasana eungap ngemplong karena dahak ruwoh yang ngerti panjang segitu aja kita hawana kumaha tanpa penyakit hawana tah kita penyakit hawana teh hayang teh bibir teh kan hayang ngocoblak goreng batu Bapak etama penyakit waktul qalbi kiruh nahate berkit nahate lamun eta penyakit diangkat saur Kangjeng Rasul bakal datang penyakit al-istighayyu yoyubil khalqi mungkin teh sok sibuk riweuh neangan kasalahan batul dirimbang oleh si pribadi
Saur Kangjeng Rasul yadkhulul jannah man kana fil qalbihi misqalat dzarratin min kibrin wal asuk ka surga lewat dengki kotor hatena. Ari kuduna kumaha? Tumuliman segolahu aibuhu atu yubinas. Bahagia orang yang diingatkan oleh aibnya sendiri daripada tanah tuluh tanya tunjuk karena kesalahan batur. Oh, lain kudu ka mana neangan obatna? Oh, dokter Malaya kamana atuh ka dieu ka mama ungan kunaon obatna obatna ramuan coba isukan neangan akar kapakiran asa kakarang ade ini akar kapakiran tak saprewel aja dukun akar kapakiran naon deui tambahna cik naon tambahan teh genep lamar daun sabar coba isukan neangan papagat tawakal tinyung kunci kahuripan godoh tina panci jihadu nafsi geus kagolak cicikeun kana gelas istighfar pek sapoe inum 70 kali di dunia di akhirat moal loba masalah. Eta maneh eling permios atuh tong muli kiai atau sekulem di dieu moal bisa isukan ngaji jauh ka Jawa tong loba alasan aku lem ini tapi dibayar hayang sabaraha juta saloy gitu mah di mana abdi sarena di lantai 3 di kamar tengah eta mah parati bapak abdi mah ku dokter ulah kan sare inhurna spring bed in luar pori-pori kulit hilang keseimbangan karinya tetembus oke moali atuh ari tadi kunaon teh geuning tuang berjamaah jeung daging domba dilarang uang daging domba, daging sapi, dilarang, daging bodi, dilarang, daging ayam, sedetik lemak, lalap-lalapan itu, nanti sing karinyut ke darah mati, lauk asin, darah tinggi langsung naik, amis-amis jeung bolu atuh, nyata bukan panjang kencing manis, makan naon lah, lain tong ngeret subah, aing aleuk mau jahat mau beli. Moyahan sak tuang sangu kenge tuang sangu ke dokter enjing jam salapan ulah leuwih di 80 gram astagfirullahaladzim 80 gram sahua penuh macun sok nampokeun nagalengan baheula ke Cibarembek Ciuber ieu pamacun pencrong kayak teh kawas harimau diterkam sugan dia ngebener jika ada paling pengbuah gitu sekali lihat karena sama tuh ibu juga tapak doser kayak gitu ini sangu 80 gram pabugeurang udang mengkel pas sore mie sacangleung amprot jeung sangu isukan deui mending kene urang mah golologo di kolok ngono ari ayeuna ka kiai tangerong ditamorok kita kulem aya naon ngagabruk ceuk malam Jumat kamari Pak. Ampun Pak Jamal. Tong seueur saur kanu saneh mengpeung sasih Rabiul Syani. Naon? Ayeuna mah abdi teh parantos muktis kita qalbi hoyong tobat. Hayang tobat. Saha nu ditah tobat ka Bapak? Dulur, sanes baraya, sanes ustaz, sanes ulama, sanes saha nu ditah tobat? Parantos lungsur taufik hidayah di sana di Allah hayang taubat nah amat kene beja ka Jamar Pak Jamar ahli taubat baheula sok kadenge taubat eta mah taubat beku hayang nanyakeun ka Pak Jamar ai tobat teh sanes istighfar teh eta ge tobat ku ucapan pek sadinten samangge 70 rek 100 pek ittiba ka Rasul ari panto tobat aya sabaraha hiji opat kahiji aya tobat saumur hidup sakali lamun Bapak istatoa mampu hijul bait berangkat ka Makkah Al-Mukarramah panto tobat anu kadua sataun sakali saum sajeh Ramadan panto
tobat anu katilu saminggu sakali sholat jumaah pantau tobat anu kaopat sholat fardu sampai 5 kali eta ge pantau tobat geuning keur sholat kalimat tua atubu kalimat tobat aya robik pirlis ya sok nya muaran pas nu ngomong ai ngomong capetan naon syaratna tobat jam 11 kayak sudah tuh ya syarat-syarat tobat kalau bisa kamu bapakeun kayak gila-gila halak banyak bubur ya sudah tuh ya sikap buru kabeurakan izin siang abdi ngaos di ujung jaya siang wongina langsung ka merokok ke jabatan majenah pamudut lah pamunuti Bapak Hajat Patawi Pak Jamar itu abdi teh pakaulan upami bumi atos itu jadi walimatul wakil baik walimatul wakil walimatul kita naam abdi teh kalayan aya rezekina bari panjang umur hoyong dipanggang lah betul kalau nabuhkeun beureum kalau nabuhkeun ajengan hoyong ditambihan ku sandiwara sholat istri, sholat nini teh nu aya di kaset dongeng kapungkur engke atosna ditamihan deui lain urang cek surat perkawis beas anyar mah panjang-panjang teuing surat teh itu malu gitu ya menang mangjai menangnya menang ngedongeng kita maksudnya mendongeng Pak tapi kalau ada sama dongeng meeting ngedongeng itu tahun 74 eureun tahun 82 ngadalang abi meeting tahun 63 Pak eureun tahun 82 sok aya nu nyarita kunaon make eureun di stop almarhum Bu Adi sepuh di Tasik eureun kakak abdi urang Tasik Pak kami jeung nu kieu jeung mik panu teh bapake baroga teh di Barawa mun dina kaset sok aya salah sapatu sing kada perlu teh ramo nu dua ikan mik jadi lempang tuh lempang lempang gancang geus namonna abdi mah dade dikunci bukakeun panton bedol we halun lempang teh buka panton geuning maneh sia Gus tas di mana Gus tas rotinan mah macan sare dedaekeun hees Gusti geus kolot mah hees teh hararese geus ulang guling-guling gasahan panon dipeureumkeun geus balik ka itu malik ka dieu panon peureum tapi hate menyoreang mangsa ka tukang 80 tahun kabehna repongan Gusti ai salat geus anggo tadi pada sore mana wedeuna salat oh makai ku elingan ku batur elingan ku pribadi ya Abdullah bin Mas'ud naros ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah naon amal ibadah nu pangutamana saur Nabi ayat 3 as-salatu li waqtiha birrul walidain jihad fisabilillah ari mah baheulana urut pabalik do sinen tadi teh aing teh salat isya geus awe salam teh teu buru-buru meresan mau kena hayang sujud syukur diuk dirobah cara tahiyat awal diniatan ku hati anu bersih bismillahirrahmanirrahim nawaitu an ajuda syukran lillahi ta'ala Allahu akbar tarang sujud kana sajadah las sekahees orang khusus sudah Syagus aing keur
Cisare tetara-tara Cisasari jadi menang ngimpi mah. Geus hampir puluhan tahun teu kaimpikeun ai tadi keur sujud sare jadi menang ngimpi. Akrab jeung almarhum aki maneh salaki mah asa jeung kieuna impian Gusti. Aki maneh teh ditongo tuturupun mapageun ngajingjing karung. Dulu kumaha? Noel kamu teh 3 kali na impian teh cenah hayu urang balik tong betah-betah deui cicing di dunya. Ari Aki mau tahun sabaraha? Siang terus zaman lain aja aya tahun. Da teu tahunan. Ngan hari teh imah teh lain di dieu mah teh ditongo. Hateup euring buruan barecek golodog awi bilik moncor angin eueuh samak sagelai-gelai acan imah teh. Ku talupuh ai karunya anu ngadon salat ku pisan mah ai sujud teh kacepet. Ai cepat teh nyebut Allahu Akbar teh meureudak peureuss. Aduh, Akbar. Nya hareup ka mana imah teh? Yang hareup ngaler, hareup imah teh pasawahan upluk aplak cai sawah ting radia. Belah mana teh? Belah kulon Hasanah. Asa belakang daerah Hasanah. Hari teh pas sore emak diuk yang punya di tepas aki sia belahan sulu di dapur teu kanyahoan kurunyung teh balana mawasang jata mate tuur nyorocot dengan ngeleper ke sangoprot hadena aki maneh mah kabur jalan kana janela memang geus aktif tinggal ora tukang jalan kana janela. Adi tembakna di mana? Di udatna mah ti Palere ti Sempur. Nyumput di Kidang Rangga tuluy ka babakan pojok langsung kaki Makmuna baru tuluy ka Ciharasa teraki di Cipicung Gentu. Ditembakna di mana? Di Kalijati. Lamun kitu mah Aki teh perjuangan mah. Bajuang. Ayeuna mah menang tunyangan di negara. Alhamdulillah aing cung renong mah kabeh sok pilih tunyang nu ka itu. Ini. Seorang budak umur 5 tahun langsung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asep buka panto bapak datang. Insyaallah. Bapaknya geus sumpi ngaos. Datang ngaji. Kamana mama? Mamang menuju ngaos Quran tadi asa sholat tahajud teu bobok deui teras ngaos. Aing teh aya bapa mah ibadna teu diangir. Ngerang-ngerang itu juga. Asep tinggalkan ke bapak tadi ngaos teh. Ngaos di madrasah. Jim Jabar yang Mimro tadi Jabar Mar dan itu dah Jabar dah Jamar Duda. Asep tinggalkan ke bapak tadi sholat teh. Sholat berjamaah atas alaihi salam Asep ngadoa. Doa naon? Nu pondokna Robi Habib dina solihin. Rupanyana Allahumma rabbana ini askantu min duriyati biwadin ghairi bidatin indah baitikal muharram. Tuluy Asep ceuri. Aku naon? Ayah Ustad menyarekan pada Asep sholat dan disunatan. Asep menyeri hati, ari Asep can disunatan sholat dicarekan, anu sarunatan teu sarolat teu dicarekan. Tah dicarekan dubugeun. Asep geus gede hayang jadi naon? Hayang jadi pemuda patriotik perjuangan, pinter, ngaji, getol, sholat. Kau arkanul Islam. Arkanul Islam khamsah. Arkanul iman. Arkanul iman sita. Man huwa muslim. Al muslimu huwa alladzi ya'rifu arkanal Islam wa ya'malu biha. Naon bahasa Arab sekolahan? Madrasatun, siswa, tilmidun, siswi, tilmidatun, imam, bayatun, panto, bakbun, janela, subakbun, nuruktu, mudun. Bahasa Arab kantor, maktabun, bangku, makadun, meja tulis, maktabun, papan tulis, saburatun, lonceng, Yarasun, dulur nami, bihun. Bapak yang bobo, sok. Bobotnya yang dipangku bapak, sok. Aduh, berat. Pak, kamari cek Ustad kulu amrin jibalun la ayub da'u bi bismillahirrahmanirrahim bahwa abdan. Mata kasep lamun naon-naon teh kudu maca bismillah, ame barokah.
ai si ma ungal mani subuh sok macana wa itu rab al hadas ya maknya ngal subuh pakai kurang rowo papa ka Asep nyaa nyaa kunaon kamari malam Jumaah lampu di Parema aliran di PLN maunya PLN corona. Astagfirullahaladzim setengah 12 kira 5 menit hadirin di Watul Iman anu biharap itu Allah hapunten anu kasuhun wayah nasanajan urang betah urang kapisah kapetikuan cikala kumangsa kuku waktu mudah-mudahan sasireun sapunyereun dudugikeun sing jadi cukang lantaran pikeun kiduluna rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala ageng kali kalepatan siap punten anu kasuhun aya tutup doa aya saya kita katurkan bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.